Sedih kieu nya. Sedih kunaon lah ya Yuli ujug-ujug datang gua sedih weh. Lalaki mah kararitu. Kararitu kumaha? Nya aya dibawa ka pasar, lain di balanjaan, apek teh kalah dititah manggul karung. Aduh, eta si Anton tega pisan. Cek urang geus si Anton mah teu jelas, geus saputuskeun tuh mah nya awewe teh manggul karung ka pasar, ampun. Tah. Naon? Keur naon? Keur cicing. Sia cicing-cicing anggar sok ngajak ka bogoh aing nya. Lain ngajak, datang ka dieu curhat. Nah mikir maneh teh atuh, maknya si Uli ka pasar kita manggul karung. Naon aya adik dik? Lain Anton eta mah babaturan abi, Anton mah perhatian ka abi. Tah, denge. Sia mah hayang ngaruntakeun hubungan aing jeung si Uli. Make jeung fitnah sia mah teu jelas. Hayu. Kabogo sia jelas mata. Sareng sia kabogo batur curhat ka aing. Teu jelas.